Wah jeung gingsir timbalan. Malahan basa panyungkun mah manusia teh tungku tempat kaluluputan. Tangah tempat kalelepatan, samenit ganti, sajam robah, janji isuk rajeun tara kapake sore. Ta eta ilaharna manusia. Dumasar kana hal eta atuh kewes tur pantes lamun urang ayeuna papada manusia saling hampuranya. Leres. Komo basa umum geus netelakeun. Eueuh di jimat anu pangampuh-ampuhna di jagat raya Pramudita ieu iwati saling hampura antara urang jeung urang. Rek teh jadi jimat anu ampuh kumaha ieu hampuraan? Sabab ari jelema hampuraan teh hartina jemar manahna. Ari jemar manah teh sagirangeunana bersih hate. Dinas dina katerangan bagja pisan manusia anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Sabab ari jelema nu bersih hate mah geus bisa ngungkulan panyakit hate. Naon penyakit hate? Syirik, bidik, jahil, kaniaya, iren, panasten, dudupak, rurumpak, ngupat, simuat, ujug, ria, jeung takabur. Ya, leres. Sabab jelema bersih hate mah rekamana keur di mana keur kumaha bakal tenang jiwana sabab naon kakungkung ku rahmat jeung pitulung pangeran. Leres. Nu matak sok geura singkirkeun kabenci kasulit ati komo dendam mah. Sabab naon ari ngaranna dendam atawa neteuli ieu teh hiji bakal ngarugikeun diri pribadi. Kadua bakal ngarugikeun anu lian. Leres. Ayeuna diri pribadi kumaha rugi lamun ngukut ka dendam? Ieu hate ngamarudah. Di mana hate ngamarudah, pikiran jadi negatif wae. Sedengkeun cek katerangan medis ari panyakit teh gegedena cenah. Panyakit anu tumiba ka awak urang teh gegedena tina pikiran. Malahan cenah 80% tina pikiran, 20% tinu lain-lainna. Nu matak lamun sapopoe ngukut ka dendam, ka benci jeung kasulit ati, darah tinggi mah di tangan we. Asam lambung mah kasakuan. Asam lambung teh naek we hayo. Ya, leres. Nu matak sok kumaha carana supaya ieu leungit lain leungit ngungkulan ka dendam eueuh deui ku cara hampuraan. Eta jimat Jimat nama hampuraan. Geura tingkatkeun deui budaya hampura nu geus ampir leungit. Budaya hampura nu geus jadi barang mahal. Nya, leres. Sok kudu ngajen kana pendapat zaman nulian. Kudu ngajen kana perbedaan dalolobana pasea teh kulantaran perbedaan. tina beda ulah tina Boh beda suku bangsa, boh beda daerah, kadieuna beda keyakinan, beda agama. loros. Lolobana tidinya tah urang kudu ngajen kana perbedaan eta sabab naon? Ieu teh dijadikeun ku pangeran. Tah eta. Di beda-beda teh ieu teh ciri-ciri tanda-tanda keagungan pangeran. Semuhun. Ya, leres. Nu matak urang ulah ngarasa aing pang benerna. Ulah ngarasa aing luhung ku ilmu, jemar ku panalar, sugih ku pangarti, kaituna jegor-jegor kabobodo, buringas katitiwasan. Leres. Sabab lamun urang ngaku bener atawa ngaku soleh eta jelema ciri rek salah.
tapi jelema ngaku salah eta jelema rek soleh nu matak posisikeun jiwa teh bobolokot nu matak hampuraan teh kade ulah uusuman Wah, usuman di mana batur menta hampura buru-buru lagrageun hampura tuh gini. ulah koret Beres pulang. ku pangampura meh tenang ieu jiwa teh Jong-jon pulang. di mana urang boga kasalahan buru-buru pentah hampura ka batur sabab naon bisi kabawa maut nya leres bisi kawawa maut sabab naon apan urang teh manusia hiji wanci baka pinanggih jeung poe akhir raga ditinggalkeun ku nyawa maut pingaraneunana sedangkan ari manusia beda jeung sato Bentena kumaha pulang. anjing buduk di jarian paehna ngan ukur bilatungan tapi urang mah manusia jabati bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan Wah, anu perlu dipertanggungjawabkeun di yaumil akhir melak hade buah hade melak goreng buah goreng nu mata kera posisikeun jiwa teh ulah nyalahkeun batur we ulah ngoreksi batur pagawean teh sabab naon eueuh tugas manusia pikeun ngahakiman diri batur da tugasna manusia mah pikeun ngahakiman diri pribadi ieu mah beda saeutik pamadegan bid'ah murtad. beda saeutik keyakinan kafir neraka asup neraka sia emangna neraka teh nu di Indonesia Gablek channel mana di sawarga Ya orang dalam. maka jeung hayang jadi panitia sawarga segala rupa kade asupna manusia ka sawarga lain karena amalna tapi karena kareduan pangeran nu mata ulah ngaku salah wae kok nanti nepo salah wae ka batur teh balikeun ka diri urang nya leres ieu mah ngahakiman batur we hayo Laras pulang. ari getah dina baju batur tuluy dikoreksi ari baju urang soek diantep nya leres Rata-rata gitu pulang. rata-rata di urang teh kitu tah Laras. ngaku bener sedangkan ari bener lain ayana dina pangakuan tapi bener ayana dina hukum anu lungsur ti ajali loh mahfud ngabukti tuduh ayat-ayat syariatna mangrupakeun kitab Wah, ta eta kebenaran mah di dinya eta pulang. nya leres nu matak sok belajar we urang mah luyu jeung pancen urang hirup di dunya nyaeta moal pati-pati pangeran nyiptakeun jin jeung manusia lintang ti keur ibadah Wadah. ari hampuraan kagolong ibadah keneh nu matak sok hampuraan we heula geura cemarkeun manah teh Ya pulang. leres cemarkeun manah teh dawa nu sampurna jelema mah bobolokot leres ulah uusuman hampuraan teh usuman kumaha dadi urang mah lolobana hampuraan teh uusuman Kumaha tah. tempo datang Idul Fitri kakara saling hampura komo dina Idul Adha mapan wah Wah, kumaha pulang. beres salat id teh pagabrug-gabrug dina Idul Adha mah Beri mekal keresek. beres yang ngabagikeun daging kurban diomongkeun teh teh Kumaha cenah. majar teh kabagian tulangna wungkul gegedena ku panitia eueuh rasa bersyukur dina hatena padahal sanajan loba tulangna wungkul tapi lamun bersyukur matak genah di daharna sabab naon dina tulang aya sumsum anu eueuh dina daging lamun disyukurkeun mah nya leres jeung tibatan loba daging pipanyakiteun
dar ngedahar daging loba isuk-isuk ngajungkal kolesterol pangeran teh maha dina sagalana apaleun kabutuh jelema nya leres apaleun kabutuh jelema nu matak naon wae kumaha wae syukurkeun nikmati boh cager boh gering lamun bisa anjeun tetep renggenep ieu jiwa tetep bersyukur kanu kagungan waduh komo dina Idul Fitri mapan urang mah wah ya budaya mudik di kota balik ke kampung nepi ka macet di jalan bebeakna teh ngabelaan poean hayang panggih jeung dulur jeung baraya hartina silaturahim kadituna sililubarkeun kasalahan dina Idul Fitri mah baju baru eta teh nya leres inung jeung anak inung tetap tawa kolot jeung anak wah apaan diatur diukna ge dina Idul Fitri mah kolot dina kursi budak dihanap nepi ka sararujud ngesot anu teu boga inung jeung bapa geus ngantunkeun angkat ka kuburan jarah kubur teh ya hujan cimata apana memang kudu kitu bener hade pisan menta hampura ka inung kudu kitu di pajaratan kudu kitu sakuduna hartina naon ngarumasakeun kana sagala rupa kasalahanana ngan anu jadi salahna teh naon lolobana sahari taun dina Idul Fitri mah saling hampura 3 poe we tidinya pabaeud-baeud deui teh Sili omongkeun deui, sili gorengkeun deui, sili dedetkeun deui, sili unuskeun deui, komo mitoha ka minantu mah kumaha tah katurug-turug minantuna pika sebeleun pika sebeleun kumaha kulan pagadagan minantu ngapoe ngan selot teh jeung selot terus tunjung eta mah da moal anu beunghar tina judi moal alaya kahiji kitu moal anu beunghar tina judi kaduana haram judi teh diharamkeun ku agama ku nagara teu meunang haram tas sok ayeuna kieu we pikirkeun ku maneh nya ka anak leres bener kieu we kaparengkeun maneh meunang tina judi eta duit dibikeun ka anak pamajikan jika nyaahnya leres tapi sabenerna maneh geus ngaracun ka anak jeung pamajikan tukeun deui eta ngaracun kumaha ngaracun maneh ngaparuang ngabaruang ka anak sabab naon didahar ku anak jeung pamajikan bakal jadi sumsum jadi balung jadi baga pangawasa ngalir getih haram di anak urang naudzubillah summa naudzubillah amin amin matak tong kaget lamun anak urang gering teu pupugu matak tong kaget anak urang lamun kalakuanna teu balik ngalawan ka kolot boa meureunan urang dina neangan harta kakayaanna teu api haduh nya leres judi teh dihatieu da judi mah panas sabab naon iblis bermain di dinya supaya ngagubrakeun urang kana jurang katunggalaraan sok saha jelema anu geus beunghar tina judi moal da anger nu beunghar mah banarna eta ge jantan tu berkah nya leres sok da panas judi mah tok ningali nu selawat reunan ngadepo mau ngapoe da ngawede matara beunang mah beja-beja nih menang sekali di beja-beja eleh ratusan kali henteu beja-beja mere tarani nya leres aing malen bohong aing pernah ngobrol jeung nu gabreg selot aing pernah ngomong rencangan lain rencangan pernah ngobrol aing mah jeung nu gabreg selot pernah kumaha jelema nu pangbodo-bodona main selot nah ye contoh duit 1 juta dihapuskeun kana depo 800 eta geus digubug ku nu bogana
eta nu 20 anu 200 teh tinu lain-lain diadu-adukeun sok pikiran ku sia ngabeungharkeun batur merukan aya anak teu nyatu waduh nya leres coba tingali korban selot kusabab selot panas masang deui wani apan ngagadekeun sertifikat denge si Arman rumah tangga awut-awutan pamajikan cerai nya kusabab terus panas sabab naon godaan iblis leuwih naik tuluy masang wani inyam-inyam dar nginyem teh kanu lain-lain kasaha ka Bang Emok Bang Emok teh hampura lentah darat teh lentah darat Bang Emok mah nginyem 1 juta katarima 800 mayaran ngapoe bari jeung dibungaan gede can anu leuwih era ngapoe rebo nangtung bari berjanji geuning salira uninga baheula kuing jadi koordinator pernah iya pencari nasabah teh pencari nasabah sadar ayeuna mah kudu tuh nya leres can deui minantuna salian teh selot teh pagadaganana ngapoe ngan nguseup jeung nguseup rek kitu wae jadi urang teh teu kenging nguseup kade ulah di pikiran atau diartikeun kitu ulah ngandung harti ulah nguseup ka ulama nguseup teh ngomong teh ngan nguseup jeung nguseup hartina nguseup wae ulah salah paham teu naon nguseup mah aya sakali-kali mah aya waktu mah teu naon komo ye nguseup bakal jadi ibadah ye wah kumata tenang tukang nguseup bantuan ku aing Oke, sekedap. Ia nguseup bakal jadi ibadah pelabah mana? Kade cek keterangan inna mal amalu biniyah. Sagala amal-amalan kumaniat. Lamun niat na nguseup rek neangan deungeuna maraban anak pamajikan ibadah ngaranna. beres Niatna neangan deungeuna maraban anak pamajikan ka mana nguseup?na? Ka waduk Dharma nya balong gratis nu mayar ge teu naon ari laukna digubug mah nya leres anu ulah teh kamalinaan da urang mah lain nelayan lain pagawean lain da lain urang laut teu urang laut teh puguh meureun nguseup teh jadi pagawean da urang mah urang bunuh kecuali nguseup lonok ya betul nu mata kayak gitu jadi hampuraan teh kudu ke sakedap teh naon moana naon itu bangsa buta ngomong kieu naon moana naon bangsa buta ngomong kieu masih nanya teh moana naon bangsa buta ngomong kieu dengikeun Pangeran menteuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi pangeran menteuna ka jelema gumantung kana kabersihan hate. Jeung gawe anu soleh nyata ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan kariduan mantena. Dengekeun. Leuwih hade jadi jelema bodoh. Digamarkeun ku budak angon anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina jangjina luncal-lincil luncat pulang udara tina tali gadang sabab naon teu saeutik dina zaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin nganyukupkeun dengan untung tina enteng
neangan kesempatan tina kasempitan mukmak pribadina tanpa malire karena amanat penderitaan rakyat. Cara dina mangsa kampanye kamaripan ngadak-ngadak dari rekeut ke rakyat teh. Sok dina mangsa kampanye mendaek kulin ke kampung-kampung. Nya daek selfie jeung rakyat. Belusukan kadang-kadang panggih jeung nu gelo ge ditanya. Janji we murulu ka rakyat kumaha janjina? Aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah. Tapi kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin teu eling ka rakyat. Ya, boro-boro. Ulah dibeja-bejanya ieu mah. Lolobana geus jadi pamimpin culang cileung dengan palingeun lolobana. Renyang kokon. Nya lolobana eta mah teu kabeh. Nya leres. Tuh. Jadi kabersihan hate. Leres. Satuluina pangna digingsir lingih ku kaula dina poe ieu aya hal-hal anu leuwih penting. Salian ti demi kepentingan negara jeung bangsa. Ieu kapentingan lumangsungna alam dunya. Cobi. Perkawis naon? Kieu. Nyaho dina zaman ayeuna kajadian anu tumiba ka alam dunya di tiap negara kumaha? Cobi kula. Ya upami teu lepat mah urang teh nuju dilanda wabah jeung musibah tah. Musibah di mana-mana, bencana alam di mana-mana. Hampir di kasakabeh negara harengheng kudedengian pajejet kudedelean kaasup negara urang. Leres. Satatar media desa hampir kabeh sarempak sabab naon? Tingali ayeuna cuaca ekstrim. Tenang tuh kula. Hujan nepi ka ngeuyer. Anu balukarna kumaha banjir bandang. Hampir di tiap negara. Di mana datang halodo jadi musibah, di mana datang hujan jadi banjir, can erosi, can gempa bumi, can cai sabadarat atau tsunami. Beres. Can longsor jeung sajabana, banjir mah kurang kumaha di negara urang. Beres. Tah kaula teh poe kamari meureunnan kaula teh menang gandam ramo ti dewa. Kengeng gandam ramo ti dewa, bener. Aing rek nanyakeun ribuan jelema anu terdampak ku ieu musibah di urangnya. Boh di negara nu lian leres. Malahan korban nyawa soloba seueur. Cik kumaha? Kaayaan anjeun kumaha? Nya ketir heuh. Tah kamari dewa ti sawarga Maniloka mere gandam ramo ka kaula nyaeta mere peringatan anu luar biasa. Peringatan kumaha? Peringatanna teh kieu. Cobi kula. Ngeunaan musibah atawa bencana anu tumiba kana tiap negara anu kiwari karana pan geus teu ngeunah karasana malahan loba anu korban. Leres tah ieu teh bakal datang bencana ratusan kali lipat anu bakal datang ka ieu dunya. Ai Allah. Angkatan merah. Hamidangan. Angkatan merah. Hamidangan. Nyedangan tingkang kasauran raja. Ya, ingkang kasauran raja. Ingkang samyang ngalaga. Bencana ratusan kali lipat anu bakal datang ke alam dunia. Bener. Waduh,
atuh kiamat teh panginten tah jigana mah. Wah cilaka cacak wa ayeuna oge pan parantos kieu kayaanana komo ratusan kali lipat bencana. Gusti nu agung bahaya kedah kumaha tah dewa ge mere solusina masihan solusi mere solusi naon teh kulantaran ieu ratusan kali lipat bencana nu bakal datang ke alam dunia atau ke marcapada dewa teh mere solusi bisa ieu bencana ratusan kali lipat teh datang leres tapi dewa menta tuma di sawarga meriloka masihan taun tuma sabab naon kawah candra di muka ngakulak jadi dewa teh nyungkeun tuma menta tuma sato naon tumana lain ku sato tumana sanes ku sato lain kunaon atuh tumana ku jelema jadi tumana teh ku jelema saha anu kedah tumakeun tak ieu teh dewa teh sae marah saha nu bisa menangkeun ieu jelema pikeun tuma di sawarga dewa rek mere hadiah nyaeta bakal jadi raja sapoe di sawarga Maniloka diriung ku widadari 40 walah waduh luar biasa hadiahna sok bayangkeun widadari 40 hiji ge geulis komo 40 kabayang nu hiji mencetan nu hiji nyiaran nu hiji mere cai nu hiji ngahihidan nu hiji di moto anu hiji di ngabeureuman mana karep goblok ngabeureuman naon kita cet ya ngecet waduh saha jalmi anu kedah ditumakeun teh eueuh deui cenah ceuk dewa nyaeta anu kudu ditumakeun teh urang nagara Amarta urang nagara Amarta walah gegeden lain gegeden saha rakyat biasa saha ngaranna cepot jadi dah anu kudu ditumakeun teh si cepot rek beunang hirup rek paeh bawa ka sawarga bakal menang hadiah ti dewa iya beres si cepot tak nak semartelin bener wah sae mangga mudah-mudahan Amarta ge ngiringan nah ieu jadi masalah naon hiji-hijina nagara anu teu kapangaruhan ku berita ngan sa Amarta-amartana malahan ayeuna teh keluarga cepot teh dijaga ku para Pandawa wow dijaga ku para Pandawa waduh kumahakeun kumaha aing we urusan newak si cepot kumaha aing bawa pasukan urang init ka negara Amarta urang ala si cepot urang bikin ka sawarga Maniloka sae mangga iraha ayeuna waktuna siapkeun pasukan saloba-lobana bawa pasukan 1.500 urang we ya anu nanormal anu garaga sabab urang bakal nyareupan negara Amarta ieu nying hareupan negara Amarta lurus komo di negara Amarta teh pan aya Gatot Kaca sia sieun ku Gatot Kaca lain sieun mung kaula teh rada gigis we sieun goblok teh nah make sieun Gatot Kaca teh otot kawat balung besi tulang wajah otot kawat balung besi tulang wajah kulit nageseng Gatot Kaca mah korong nage paku payung korongna teh cileuh nage timah paranting ngusip ka waduk Dharma lamun kiih batur mah keluar cikiih ai Gatot Kaca oli rem sia teh Gatot Kaca
bengkel goblok jadi kemudian karep ngacapruk sok siapkan pasukan urusan Gatot Kaca urusan nulian-lian aing bagianana mana mah cokot si cepot anu enteng we posae mangga iraha ayeuna siapkan pasukan urang irit gara-gara marta sae mangga rampung dawuh tutas pangantika katigas kantun pinara bral hamid ulah Lukan niraya lumunur wiwitin nilayang rana wiwitin nilayang rana mudah-mudahan sapa mulut ginuran sapa nejati nekanan cita-cita urang laksana nyata pikeun nyanak asta jingga kasawarga maniloka kayu pati ini Bral Hamid cepot wayahna euy maneh rek dipaehan ku aing ye demi ieu dunya sabab dunya bakal kiamat lamun maneh terjadikeun tumal deuleu bentak karedoan awak maneh kuang dibawa ka sawarga bukan nilai lumunur wiwit nilayang rana nilayang rana hadiahna luar biasa deh Semohon bulan. bakal diriung ku Widadari pangkaning 40 wah baca deh kabayang meureun lamun aing menang hadiah kitu teh meunang boga pamajikan teh Widadari Ya atuh. eta cita-cita kaula teh sabenerna Waktu sukema bulan. lain naon aing teh sabenerna mah ieu teh rada semangat teh hayang Widadari teh pedah we da Widadari mah solehah mah nya Antos. heuh teu kabeneran aing boga pamajikan teh siluman Kumaha. siluman monyet Kumaha. wah jabat teh goreng adat teh goreng patut ongko siluman monyet mah ngapoe nyakar ka aing Asli atuh. pasalaki teh wah sopan-sopana malung siluman atuh da hormat ka aing lamun mau duit gede kakara hormat Bawa duit mah tuh. duit pisan siluman monyet lamun aing mawa duit gede kakara wah nyebut oge papap Aduh, ayang. ayang lamun aing teu bawa duit mah sia we jeung maneh ka aing teh aduh lamun aing mawa duit gede mah wah bujur teh dicentang-centang celana jero anu nyawet ngan sagura teh dipake nih Ya atuh. heeh Pake ngagitak nih. lombang ngagetek eta aing teh mawa duit wah ampun di imah teh bongbrang Segala dibalangkeun. sagala dibalangkeun matak lamun teu mawa duit ka imah teh tegang aing mah tegang
Leuwih teh disingarepan ku Brimob aing. Heeh. Ari rek cerai da aing teh buku geus boga anak deui. Berat. Berat kaula teh boga anak, kaula teh heuh. Nya berat ku anak aing teh. Nya teu sabenerna mah aing teh sayang pegat kan berat ku anak unggul. Nya tak kitu kaula teh nu matak aing teh aing ka widadari mapan widadari mah solehah nya. Wah, bagja meureun waduh. Aing balik digawe teh meureun di lawang panto teh geus dijajab peridang dan bebeakan. Waduh, apa pulang ka aing teh je. Lol aing teh pas datang teh dicokot leungeun teh bari dicium. Wah, bagja atuh. Soca teh diteuteup bari jeung geugeut dibaledog ku imut anu ngagelenyu. Beres. Leungit tak kacape teh balik digawe dikitukeun ku pamajikan. Tos atuh. Ditungtun ka jero aing teh. Waduh, beres. Bari sebut papa, Ya. bade tuang heula, bade ibak heula, bade eueut heula, atanapi bade neng heula. Adeh eta. Bade teh tubruk, atanapi bade nubruk teteh. Nah, eta teh Nya ceuk aing teh nubruk teteh heula, diutamikeun. dar masih ditubruk. Can genyur mamol eureun. Wah, bagja beureunya. Beres. Pamajikan aing mah enak kumaha teu da boro-boro kitu. Aing balik di mana teh boro-boro dilaguan di lawang panto. Digogoblok ge ngejedog. Wah, Diuk dina kursi. puluh. Nu hiji sukuna kana meja. Anu hiji deui. Nu hiji deui kana lomari. Hei, Awewe teh dongkok gitu. jalingkap. Jalingkak. Laleure muih di ditu. Wah, nah make jeung aya laleur sagala. Hah? Make jeung aya laleur. Ban bau basreng. Basreng setengah matang. Udut we pamajikan teh wah sakitu sungut geus bau durukan teh. Heeh. Awak buuk cawig-wig. Awak bau lalai. Bau jarian awak. Bau jarian. Hei. Dina tongong ngecepat samurai. Ah, ampun ai. Ai kuku harideung mah leuwih teuing goblok. Kayak kuku harideung. Dari tukang adu pamajikan aing teh. Hayang kitu boga pamajikan anu soleha teh nya. Ya, bagja. Lamun aing ini digawe teh aduh. Udang sare teh disadiakeun. Cai kopi, cai enteh, cai haneut, Susu. cai susu. Komplit roti, bubur. Bagja. Nya teu kudu alus-alus. Teu kudu alus-alus ka salaki menyadiakeun isu-isu nu penting ridho jeung ikhlas. Eta bulan. Kaikhlasanana sanajan bala-bala geus samingu kalayan ridho pamajikan dibikeun ka salaki Kumaha raos bulan. nya teu ngeunah Tong diomongkeun atuh. samingu goblok jeung teuas jeung naon sia teh kira-kira we nanyakeun ngeunah jeung teu na maksudna teh karidoanana sanajan jeung dahareun biasa tapi dipasrahkeun ka salaki kalayan karidoan keunah terasa. Bunga. Sanajan dibere pakaneun anu alus contohna hamburger pizza tapi mikeunna bari dibaledogeun lebok moal ngeunah nepi ka iraha oge nya salaki rek ini digawe teh dijajab nepi kana lawang panto tarangna dicium Bagja. bari jeung ngadoa ka pangeran supaya salaki salamet. Ya. Ini salaki ti golodog can wani waka asup ka kamar can leungit mah salaki sabanaon kade ibu bisi paneuteup anu panungtungan bisi paneuteup anu panungtungan sebab umur mah teu nyaho Apal umur mah. teuteuk bari jeung geugeut mun bisa mah doakeun muruluk supaya salaki salamet. Wah, eta. Leungit salaki bus ka kamar bus ka imah di imah bus ka kamar cai dekul wudu Dua. beres wudu bus ka kamar dekul salat duha beres salat duha jelegur ngadoakeun kana salaki dijamin rezeki ngocor
Pasti atuh. Pamajikan aing mah kumaha tuh da. Kumaha Aing ini salaki digawe manehna memotoran. iya mah ya. Ada OTW. OTW we ka Bang Emo. Beri nyeblak. Tapi ketang dipikir-pikir mak sabenerna Maha pula. kumaha lalakina cakaterangan ari jalu qawamuna ala nisa ari lalaki teh pamingpina awewe. Ya. Lamun salaki hayang ngebogaan istri anu solehah, salaki heula anu kudu soleh. Anjir paingan dirempuh ku ibu-ibu aing dening. Bener taipa aing salaki mah panahkoda. Artina pamimpin. Lamun hayang pamajikan solehah, urang heula lalaki nu kudu solehah. Ya. Nya. Sok angkat harkat derajat wanita teh. Sabab kawan wanita teh kaum lemah eueuh deui nu bakal ngajaga ngariksa kawan wanoja teh lintang ti lalaki. Nya. Oh gitu. Tong bararaeun da laki. Yung gebog teh teu ampun itu. Para denawa. Oh. Jangan ke siapa ngabantus Gusti mau ngatapi kalian kapingahan Gusti ya. Sete kumaha ngomong teu mereka rusuh-rusuh teuing. Nuruk-tuk gitu. Ngomong nepi ka nuruk-tuk jiga pudunan. Supados tere Gusti. Tere naon? Tere gajihan. Kapan kege digaji sumohon. Calukan batur-batur boros bes. Beres bos dan boros bes. Bisa mah tarik teuing atuh sumohon bulan punten tibulak tibalik. Aduh daya bibir. Brr. Jadi pabaluit, pabaliut. Tuh, cak dia oke. Ya, duh. Lain maneh jika nu katinggalina senang gitu. Sumohon gitu ya. Bunga. Abdi teh nuju bunga nih teh. Bunga kunaon. Pokona mah aya pang bunga-bungana abdi ayeuna. Bunga naon? Persib kemari menang. Beres. Persib menang sumun. Main bola gatrik. Ya main bola tuh Persib Gusti. Persib teh Perserikatan Sepak Bola Bandung. Persib. Eta teh wakil Jawa Barat Persib teh. Hiji Persib anu menang teh, kedua Dedi Mulyadi we nu menang teh. Eta kengeng di Jawa Bapak aing. Oh, tuluy. Pokoknya mah ku Persib abdi mah Gusti. Abdi mah resep pisan ka Persib teh nyet. Persib kamari menang 2-0. 2-0. Uninga si Ciro. Tuh apa? Kurang gaul. Si Ciro teh ngasupkeun lagi balik Bandung. Semangat itu bedas. Nya balik Bandung ngasupkeun lagi. Untung teu balik ke Brazil oge. Hebat Persib jam semua tapi ku Persib mah kaedanan Gusti margi abdi mah keluarga Persib. Keluarga Persib. Pun bapak abdi mah Persib resepeun. Hidung maneh pun biang Persib resepeun. Aki mah komo. Resep pisan ka Persib. Hari nini mah Juventus. Misah eta mah tah. Nah misah dukan ini eta mah Gusti ah. Lumatang ini eta mah ku abdi tadi aku. Tadi aku nini ku abdi mah teu biayeuna ge. Nya. Hebat mun ku Persib abdi malah pokona margi abdi mah darah biru. Darah biru. Unga dinten ngadaharan bulau. Supaya naon? Supaya darah biru. Eta jadi biru teu. Kau gede Gusti. Nya karacunan. Nya abdi mah ku Persib berkumaha. Ari Gusti resep main bola. Baula mah keur leutik kosong. Ari ayeuna tara. Tinggalin atuh. Main bola tuh.
supaya olahraga. Nah, ada olahraga main bola wae teh. Tinju lari ke olahraga. Teh biasa. Numutkeun abdi mah olahraga ngan hiji-hijina main bola. Tuh bisa tinju ke main bola teh biasa. Main bola. Sia teh kumaha? Gusti kumaha teh? Ya, tinju teh sarua olahraga teh biasa. Sok urang bandingkeun ayeuna. Dina main bola mah aya tinju. Tapi dina tinju teh aya main bola. Kayak dina main bola aya tinju. Bener? Tinju di mana? Ning eta osok si ditonyok. Nya, Masya Allah lieur abdi lieur Gusti. Gitu Gusti. Jadi tara main bola, main bola sekali-kali mah. Ya. Tapi mandi bola mah osok. Si jika ada mandi bola goblok teh. Nya Gusti, kantos ka Mekah teh can. Naon? Ka Mekah. Main bola, itu aneh tapi mana harus naruskan kantos ka Mekah, acan. Ka itu tua amangat. Rek naon, Allah itu ka Mekah rek naon. Balik geus, teu acan. Lain nanyakeun ka Mekah rek naon. Meser korma. Goblok korma mah di dieu loba. Semohon korma nu amis mah, tapi di Mekah mah aya korma muda. Petik sendiri. Korma muda mah tuh kesed, semohon kesed nama namung hasiatna. Efekna lain korma muda mah. Naon pokona mah Gusti korma muda mah. Wah. Pokona mah korma muda mah naon sia teh kekerepekan. Korma muda mah Gusti naon sia setruk Allahu Akbar. Karena setruk Gusti korma muda mata. Ngajak gelut sekaing Allahu Akbar. Ngajak hesenya. Nanya kudu dibubur ting bahasa teh. Punten Gustinya abdi bade ngahareosnya. Baik. Upami urang lalaki mineng ngadahar korma muda, naon? Hasiatna ya naon? Punten. Kudu ngaletakan culik situ naon. Jero-jero we. Amis. Korma muda mah gitu demi Allah asli wah Gusti abdi mati jam 7 wengi nu kerja 8 siang dah liren-liren yang pun bojo Duk-duk we. ngadekul we pun bojo nu ka UGD jeung teh kirang cairan nya eta teh semohon pokona mah Gusti upami Gusti abdi mah kantos nyobian korma muda saminggu teu riren-riren sadinten 3 kali sakalina teh 2 biji tuluy saminggu ku abdi cobian naon abdi mah demonstrasi naon mangu cai teu kuleungeun dina emer di kumaha kaitkeun kainya dikaitkeun kainya semohon eta teh ka bawa ngajepret Gusti karena bujal teh blek. Nah blek pan badag. Lamun alit teh pret. Ieu mah blek. Cicing barudak mau ngarti aja dong. Paham barudak mah. Iya. Gitu Gusti amat ya. Yo. Amat dah. Meser 2 kilo macam itu. Anjing mau balik. Datang sih mau balik mau. Assalamualaikum kumaha. Kacau dunia teh kiamat kira je. Tadina aing dihayang geuna, hayangnya seti ceuli herang mata. Datang si ieu mah asam urat jadi deui aing rayu. Na kunaon atuh? Kunaon panyaho budeg. Poting cager aya nu. Nah, nepi ka kiamat ya mah cager-cager. Ceulina di beton. Budeg anjing kayak nyaho cenah. Teka aing nanyakeun saha nu maot.
Bapak maneh maut ubaran ku tutut hakan bisa tutut jeung balongna geraja geraya budak dunya teh sepi sieu banyak Wah, ngaguru. heeh dina ceuli teh ngaguru Eta mah hirupna teh keung. teu keueung jelema ieu mah ya gludug ge nyase nyangakeun semua pangabaktos Gusti ditarima ulan tuh cek aing ulan kadengeuna naon si goblok ampun nyangakeun semua pangabaktos Gusti aya ditarima sia teh naonana iya naonana kadengeuna naon si juri ampun alah ketika aing merong geunya minta tulung Merong ka aing minta turun geunya merong ning eta henteu. acan belum kela tuh Oh, acan. geunya merong ayo Oh, jangan malu-malu aku menunggumu ayo Elgio Elgio lihat mama ciluk bah Elgio ngaranna deng. ngarana teh Elgio bapana LPG anjing aing sok lalajo dina YouTube aing teh apalan atuh Nampu-nampu. Sungut siap bu bangke sungut siap bu bangke Alhamdulillah sungut bu bangke Alhamdulillah Alhamdulillah atuh ai kitu manuhun ngiring binga Aisyah naon ajik Aisyah naon lain binga sungut siap bu bangke Alhamdulillah Ilaha naon anjing alhamdulillah rek kawin Allahu akbar eueuh nu kawin anjing Ramu. sungut cia bau bangke teu sangka ka urang mana eueuh nu kawin dulu itu caket ka urang kana soli anu goblok eueuh nu kawin anjing kabina-bina teuing alhamdulillah ngiring binga mudah-mudahan jadi kulawarga nu sakinah mawadah katut warohmah kumasya wajib amin mudah-mudahan pidoana ti sisi mabri bagja geuningan maneh menang jodoh geuningan ari jodoh mah deukeut urang kana solima atau urang kana solima ka ituna teh kababakan din kumasya wajib ulah nonana babakan nyaho babakan lain pajambon babakan masya jika mohon tenang abdi bakal datang ke itu tenang abdi bakal dakwah sia dakwah lamun sia dakwah aing sia keur dina panggung ulah sedih gitu sia teh corik anjing seurik itu sedih lamun sia keur dakwah sia teh keur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dina panggung panggung sia dina gaji ku aing sia keur assalamualaikum tah aing handap kosrek tah kitu atuh ngarojong anjing ngarojong bulan nenek oh pada ngiring seserahan tuh dunungan gerek miluan seserahan tenang pada hadir dunungan oge nenek sumohon oh mangga tenang rek mere batik dunungan ter bulan sumohon nenek oh sumohon batik polos di mana anjing batik polos sia is batik pol naon nenek sumohon
mangga. Kitu hiji-hiji naros lieu lieu. Oh, nu nanya aja. Diuk teh. Datang teman mang pulingan rana mang pulingan rana tapi anu maka wening haluang lain orang tapi anu maka wenang tapi anu maka wenang eling mangka eling ruming kang bumi alam dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anamun sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kadukung badan anu katempungan Kuring ati nu mahagung Ibu Nunung Bapak Saripi muji syukur Kahyang Agung wireh di dunia ngumpara Bapak Haji Daya dicukupan si diri Kusari rasa tungana kulalana Gusti Bapak Haji Daya Ibu Nunung Bapak Saripi tungana kulalan Gusti di jalan di jalan warga selip padalangan berecontoh dengan ikan Pak Haji Sutisna Penembangan anda ingkar di aturan jangkanan Seniwati bawa panten anu pasti membantu pemerintahan dan guru beneran
atuh ulah ngaheureuyan baheutkeun adi du SJS anu bager jadikeun bae keungaran geuning ruruntuyan adi dapuran mah dapuran tangkahan jere eta naonan mun saestu ulah osok sok rayungan mama deno angkuran bagja kana bae bagja Kang Heru sareng Abah Ujus. sarang gaya tina Bapak Abun motor sarang gaya tina Pak Guru Ansi lemut nyawa poe panjang itu lemut nyawa poe panjang lamalang jeung pangharapan layeukeun saruntuya gandrung saruntuya gandrung Karus Banjaran kurang surat poe panjang eta urang sorak poe panjang kaheman rejem katresnan Bapak Kades, Nana Mulyana. Rap dugang yarap duging detya hingkang samyang ngalaga Rap dugang yarap duging detya hingkang samya jajara pinara Sedanten ulah dia pala tamtama hangkot buta parantos hempak merbayak sadipainan ikipati kunirahangan dika atur seunuhun laksa ketika bigahan
dulur-dulur anu parantos sunuk baraya nu parantos datang pamili anu parantos sumping nyaosan kana pangulemna kaula dina danget ayeuna bagea dulur-dulur tapi noda maji si mabdi nyangakeun si mapa ngabagos mugi akad tampi kalayan kabingahan diterima hatur nuhun atuh salajengna ieu teh aya pikeun saeun naon pura salira kerja nimalan bujeng hinga kapunut marganing danaga emut dan narapati kasangakeun kahunyu panjenengan Gusti Pati maksud ngomong teh jadi kieu teu kau versi menang jadi abdi mah jadi kieu kieu bingah abdi mah ku versi menang tasuk bingah amarwa tasuta bingah ka giri-giri oh sarua bunga si mohon Gusti ieu teh aya naon Gusti teh kieu oh kitu acan Purwa diking sirlingi teh kaula teh mangul utusan ratu ngempan amanat raja bade naon wireh raja urang teh ayeuna sareng kaula nyatarak init kaluar negara uluh kaluar negara bener bade naon nyaeta rek nyangkalak hiji jelema bade nyangkalak hiji jelema bener saha Gusti ngaranna cepot cepot bener itu ngaran jelema Gusti teh bener itu ngaran teh Arab lain Inggris lain Cina komo nah hamba ka dicangkalak lamun maneh hayang apa bakal aya bencana ratusan kali lipat anu bakal datang ka alam dunya uluh anjir bencana ratusan kali lipat bener anyir kiamat kiamat percuma haji masih we mau kadenge kiamat ke kusia amin mudah-mudahan tuh kiamat amin cenah aduh aing cilaka Gusti kiamat teh panginten jiga ada begitu Gusti aya poe kiamat sakola libur teu masih goblok aduh kumaha ya Gusti tah supaya ieu kiamat teh datang atawa bencana ratusan kali lipat anu bakal datang ka alam dunya supaya leungit teu deui tumana kudu eta jelema tumana tuh eta bener cepot teh bener dikamanakeun ka sawarga Maniloka lamun menang si cepot urang bakal menang hadiah nyata bakal jadi raja di sawarga Maniloka bakal diriung ku widadari ini baru oke nu budeg mah ka sawarga jing teh cicing je budeg teh iraha Gusti ayeuna urang ini sadaya oh kitu bener siap abdi bakal sateka pola pikeun meunangkeun eta nu ngaran si cepot ha ayo urang pada jigana ieu jelema istimewa Gusti jigana mah istimewa jigana ieu jelema teh moal pati-pati ieu jelema diputuhkeun ku sawarga upami ieu teh jelema teu istimewa hayang nyaho dikieun aing si cepot ganteng atawa henteu jelema teh